Farun Dina ia cabang masalah sawiji cabangtinanabab zakat kacan kebab saumnya majeng hela Farun dirah Saifah 112 kasih patu saja jajaran ke ka... genap ya tiluhur Farun tazibu jakatul Fitri Bidro Kiwak kita mail Gubu wajib jakat fitrah bi idroki ki waktu ta sabab mangih karena waktu sampurna surup matahari iraha min akhir yaumin tina poe akhir bulan ramadan ma idro ki juz ima koblahu sarta kapanggi sa tina samemeh poe akhir bulan ramadan jadi ngalaman poe akhir Ramadan jeung ngalaman poe samemeh poe akhir Ramadan wajib zakat fitrah pit, seperti sahan wajib jakat fitrah teh kaman mata ba'dal gurub au ma'ahu seperti jama maot bada surup matahari au ma'ahu atawa maotna pas surup matahari matahari ngalaman poe samemeh aina surup matahari poe akhir Ramadan maot pas waktu surup matahari eta wajib jakat fitrah Dunaman wulida bandau au mahu tewajib jalmanu lahir sabada surup matahar sabada surup matahari atau au mahu atau pas surup matahari guru dag lahir tewajib di kasah wajibna ala kuli hurin wa abdin sogirin wa kabirin dakarin wa goirihi ka setiap jalma merdeka anu aina hirupnya tadi mamaot aina mah hirup di Ramadan dugi ka akhir Ramadan Abid sogirin <tus> udah kleti kabiriin kololorndakarin lalaki waguehi awewe lah omsatan kecuali nulima golongan jalma y te wajib jakat fitrah mana nukah hijji na al-awallu malayayak dulu anmas kanin wahoodimin jalma anu pangabogana telewih tina imah jeung aina pelayan yah ta juhuma anu dipika butuh eta imah jeung pelayan sih eta mah tewajib jakat fitrah sabab ukur boga imah jeung boga pelayan wamal basin yalikubihi Ayman layak dulu anmal basin yalikbihhipangabogana ya. telewih tina pakaian anu dipika butuh ku manehna itunya <laughs> Ma anu layak piken aina etajallma tewajib jakat fitrah Waankurti mantal jammun apa kok tuhhu utilizado pangabogana telewihtinaadaadaaran no bisa dia kekuatan pikirmaraaban zaman wajibdina pakahan walau hayawanan Laila Tal dua mauu sanajanan wajib di parabanan teh hewan gitunya hewanna ingon-ingon ayam gitunya ayam dumajeng sajaabana Laila Taldina petingan hari raya jeng pona Mayah Ma ruju Vijakatil Petri maka 1000 anu ayena wajib dikaluarkan dina jakat Pirah telewih tieta itunya sabar hanu dikaluarkan Dina jakat Pitra tilu letterwal mudu aya tad di teh boga imah boga pelayan ha punai boga pelayan pelayan boga tapi itu wajib jakat fitrah Oh, mah dibutuhkan pelayan teh ku naon sabab lima roddin sabab Gering auqirin ataungepikunngekolot lamun ayena teboga pelayan heseknya are kudu hese arek ibada ge hese te dipel, te dilayaniku pelayan mah maka walaupun boga pelayan tuh wajib jakat fitrah ndak boga duit na ukur jam mayyar pelayan maka tekudu tuh te wajib keluararkan jakat fittra dan te termasuk jam mebenngkare tamah gitu wasani golongan K2u wajib jakat Pitra Imro Atun goniaun laha jajun mu Sirun golongan K2 AwW Anu Benghar laha jawajun mu sirun bogasaki Balangsak awewna anggota DPR merenan Aana Teboga pagaweian nganggur sicing diimah ta Wahia pi atiingan eta aww bakti kasalakinan tenu Suj Jamuharoha atau wajibw mitraahan diri na sorangan dah wajib fitrah kas kasna sisa lakin atau wajib mitrahan awew na sanajanhar wajib mitraahan manehna lakin ysanulahan ta jahana nafsihat tetapi nasunat tikeneta mitrahan diri na sorangan Ti harta manehna pung dasa lakin nama tebugaun itu bisa mitrahan Oka itu awamin al-mu'sir ar-rokik Sapalinatina ayana Anu mu'sir anu balang sakte rokik abid Pala tajibu ane zakatu jauh jatihi Tewajib abid ngajakatan Pemajikanan Nah walau huratan sana Jangan anak merdeka Tewajib Damaneh nage posisina abid Lain jama merdeka Ah, gitu Jena Wasalisu golongan katilu mukatabun kitabatan soihatan. Nuta wajib jakate abid mukatab. Abid mukatab te abid anu hayang merdeka. Nyicil kadununganana anak dibayaran tiap bulan. Sekian, sekian, sejuta tiap bulan terus. Eh, gitunya nyicil. Nulis nyatet ta. Ye, mayar hayang merdeka te sebulan sejuta. Disuna abid mukatab. Mukatab kitabatan soihatan bari mukatabna soheh sesuai persyaratan. Pala tajibu alaihi wala ala sayidihi te kasih abin mukatab ngajakatan dirina wa ala sayidihi te kasayidna ngajakatan abidna. Listik lalihi karena ayana nges misah etas abin mukatab ti nges boga catatan tereh merdeka ngan karakter potong merdeka proyectos biapil mukabi kita batan pas si datang Haiu Tajibu Firo Sayhi beda jeng Abid mukatb anu Pasid anu tuh sesuai syarat terbener nyicilna gitu Haiutajji pitra. wajib fitrah manehna kas Saidna wajib dipitrhanku Sayidna kugustina walamtajji apa sanajan wajib Di pakhan si war alhamdupi baiittil malha Uh, golongan kaopat anu tewajib jakat fitrah teh Abid di Baitul mal tukang ngurus Baitul mal tewajib jakat fitrah Walhomis walamdul maukup golongan kali mak Na Abid anu diwakapken walau aamu ayayanin sanajan diwakapkan karena pan uh, nonon fasilitas anu tangtu seperti di abid, si Abid deh diwakapkan ke mandrasah wari batin pondokk pesasntren waro Julin dia di, di punya Wakapkankah hijjilalaki Walkin il mamluk lil masjid yangng Abid anu dipililikku masjid aya the Aina palatal Jamu Petro tuha ula salah satu wajib jaka Firah golongan anu tilu tadi Abid Anu tilu tadi alaan pussi mualaagoirihim tewajib kemitraahan manehanak tewajib Dekabatur kudu mitrhannyata Abid bebas tama <kunaan> saukilmu kata bu nabi sabab ayeuna apa milik na si mu kata bu Say minhu kal aji nabi seperti dengan-ngan itu jenanya ngannti ayai namanya masalah Abid manankudue urang apal kudu dibahas masalah urusan jakat fittrahana Abid wawaji Pe tilikuli waiddinun min golibikuti baladil muhu. wajib naja fitrah pikeun ayeuna setiap jalma saun so sakulak min goli bikutil baladil Ti tina galibna perkara nu bisa dialak kekuatan di negara lamun beas makanan pokona berarti wajib ku beas lamun jagong berarti ku jagong nah gandum lamun di daerah nu dialak kekuatanna gandum nu bahan roti gitu nya wajib nasa kulak teh tilu letter lamun di kilo dua, dua kilo satu, lamun di madhab anu selain imam syafi'i eta di duitkan tilu puluh ribu gitunya standar tilu puluh ribu ku duit itu cina <tuh> Oh pas yajibu sumur Ramadan wallahu alam bisawab al-Fatihah